Sun wilujeng enjing barudak kumaha kabarna mugia barudak dina kayaan sehat-sehat wae nya. Nah barudak dinten ayeuna barudak bade diajar bahasa Sunda sareng Ibu Vina deui. Nah tapi anak-anak hari ini spesial loh, kita ada yang nemenin. Nah kira-kira siapa ya yang hari ini nemenin Ibu Vina? Bu Vina. Halo, sendiri lagi. Bu Vina kumaha damang Bu Vina? Puji Tuhan, saya. Kumaha kabarna? Abi oge sehat. Barudak kumaha da damang? Barudak dangukeun ye. Ayeuna Bu Vina sareng Cekokom, abi teh Cekokom. Oge di ieu aya rencangan abi oge sahanya cik cobi tebak anu guru anu osok mawa boneka oge cik tebak. Ayo tebak. Nah. Cekokom ya. Halo anak-anak. Nah anak-anak, hari ini Bu Vina ditemenin oleh Mr. Michael. Halo anak-anak semua. Gimana nih anak-anak? Hari ini pasti seru kan? Nah, Ibu Vina ada yang nemenin nih, Mr. Michael. Ya, dinten ieu Mr. Michael bade ngaulang oge bahasa Sunda sareng Bu Vina. Nah, pelajaran apa sih ya ininya materinya Bu Vina? Nah, penasaran Pak? Penasaran? Oke. Saksikan ya. Nah, barudak hayu urang nyanyikeun lagu Kundang Nyieun Langlayanga. Sasarengannya Kundang nyieun langlayangan mawa awi di rautan dibeukeut di talian make benang dijadikeun langlayangan kakaler kakidu ngapungna pundah pindah kundang bingung naon nu jadi sabab hatena jadi teu tenang. Urang nyanyikeun sakali deui nya barudaknya Kundang nyieun langlayanga sasarengannya dicobi di bumi. Kundang nyieun langlayangan mawa awi di rautan dibeukeut di talian make benang dijadikeun langlayangan kakaler kakidu ngapungna pundah pindah kundang bingung naon nu jadi sabab hatena jadi teu tenang. Nah barudak eta lagu Kundang Nyieun Langlayangan di bumi dicobinya supados barudak tiasa nyanyikeun lagu Kundang Nyieun Langlayangan sareng engkena dapat nilai anu sae. Nah barudak kumaha resep kan diajar bahasa Sunda sareng Mr. Michael. Nah gak nyangka ya ternyata Mr. Michael ini jago juga dalam bahasa Sunda. Gimana nggak kece? Terima kasih ya Mr. Michael sudah membantu membuat video pembelajaran untuk anak-anak kelas 3. Oke, Bu Vina hatur nuhun barudak tetap semangat ya ngikutin PJJ di bumi. Tong hilap hafalkeun jeung sareng dicoba Kundang Nyieun Langlayangan. Oke, semangat ya anak-anak. Oke. Salam sehat. Dah.